Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Hamdan syukran ala nikmatil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala din kullihi wa kafa billahi syahida. Amma ba'du. Ilahi anta maksudi wa ridha kama tubi'ani mahabbataka wa ma'rifataka. Ilahi anta maksudi wa ridha kama tubi'atina mahabbataka wa ma'rifataka. Wa rahmanul qudusul baisul muqtadir. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma arinal haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arinal batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin alaihi wasallam wa alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah walin. Yang saya hormati Hadirin Mukarram, para asatidz, juga tak lupa kepada guru ya yang dari Sukakarya yang saya hormati. Alhamdulillah pada malam yang berbahagia ini kita kedatangan saudara ya, kedatangan guru kita. Alhamdulillah Pak Supri sudah ada di tengah-tengah kita, Jokan Asep, Pak Ono. Mudah-mudahan apa yang menjadi langkahnya, niat baiknya, Allah Subhanahu wa taala senantiasa membalasnya. Panjang umur, sehat walafiat, serta hidup penuh barokah dan tetap hidup di dalam jalan dakwah. Yang saya hormati juga tak lupa kepada para bapak, para pemuda yang sudah siap dengan niat yang ikhlas, sudah sepakat dengan hati yang sempurna. Kita tujuannya untuk di malam hari ini sebagaimana waktu kemarin kita sudah obrol-obrol ya, udah memberikan ibarat informasi saya ke bapak-bapak terkait untuk di malam ini kita akan hadirkan guru dari Sukakarya, kemudian dalam rangka tentunya daurah. Tapi nanti untuk apa yang akan disampaikannya kita simak insyaallah. Jika Qur'anul Quran wastami'u, apabila dijelaskan, disebutkan, dikumandangkan Al-Quran baik secara Arabnya maupun memang secara artinya, walaupun secara bahasa Cibuntu tetap samina wa ata'na agar kita mendapatkan rahmat di situ di dalamnya. Bapak-bapak yang saya hormati, juga para pemuda, untuk di malam yang sebagaimana kemarin kita udah sepakat, maaf sebelumnya bukan berarti kita cek bahasa orang Cibuntu nama ninggalkeun tali paranti ya gitunya. Tapi mengingat waktu udah kemarin ya, sekitar biasa daurah itu 2,5 jam atau kalau normalnya 3 jam gitu kan. Jadi kita kembali lagi ke hadis qudimal ahamu minal muhimmi. Kita dahulukan mana yang terpenting di atas yang penting. Itu mungkin sederhana, bahasa sederhananya seperti itu. Jadi mohon maaf juga kalau misalkan omongan saya agak sedikit grogi, maklum kalau ada orang senior. Kalau ada Pak Lurah agak grogi juga. Sekarang kita guru nih yang memang membimbing ya. Sahabat minggu tahu sendiri, ketawa tuh Pak Mang Nur tuh. Ya gitu. Tapi yang jelas insya Allahnya insya Allah kita akan ke arah sana pematerian kita. Hadirin yang saya hormati, tentunya kita sadar dalam hidupnya, kembali tentunya kita sadar dalam hidup bahwa kita bukanlah malaikat. Itu malaikat yang tidak pernah salah. Kalau malaikat tidak pernah salah, kenapa? Karena memang malaikat semuanya taat kepada Allah, disuruh sujud. Gitu. Kemudian kita juga bukan bukan setan. Kalau malaikat selalu benar, tidak pernah salah, tapi kita juga bukan setan. Kalau setan selalu salah. Dan bukan juga kita sebagai hewan. Dicatat ngomong lagi dicatat sih salah. Ya. Jadi kita bukan hewan. Kalau hewan itu menggunakan
akal kita mah. Nah, kita bukan malaikat, itu yang selalu benar. Kita pun bukan setan, salah terus. Dan kita bukan juga hewan, ya. Tapi kita adalah insan, manusia, gitu, yang ingin meniti jalan kebenaran. Karena kita sudah diberikan oleh Allah akal, sementara akal fungsinya bisa membedakan baik dan buruk, gitu, ya. Dan sudah maklum yang namanya insan, manusia, mahalul khoto wan nisyan, tempat salah najeng bener teh manusia. Nah, oleh karena tempat salah jeung bener na manusia, maka kita diwajibkan oleh Allah alaikum bil jamaah. Hendaklah kalian senantiasa terus berjamaah. Karena setan akan selalu mengintai kita untuk menjerumuskan ke dalam kesalahan, kesesatan, gitu. Makanya adanya yang namanya halakoh, gitu kan, tujuannya tentu untuk watawasau bil haqi, saling memberikan pemahaman agar terlaksananya perkara yang benar. Watawasau bis sabri, saling memberikan pemahaman agar terlaksananya kita sabar melaksanakan perintah Allah dan sabar meninggalkan larangannya. Kemudian watawasau bil marhamah, agar senantiasa kita saling memberikan pemahaman untuk saling mencintai, bertemu untuk ridha Allah, berpisah pun untuk ridha Allah, ya, gitu. Kalau di kaum muslimin sadaya, ya, dalam hal ini yang namanya konteks halakoh tentunya kan, gitu ya. Ada bahasa lain namanya ngopi, ya kan? Ngopi adalah ngobrol pemahaman iman, atau ngopi adalah ngobrol perkawis Islam, atau bahasa lain ngopi adalah ngobrol perkawis ihsan. Jadi yang akan kita obrolkan di situ terkait apa di dalamnya? Berarti akidah, syariah, dan dakwah. Ulangi, akidah, syariah, dan dakwah. Sepakat semuanya kita dalam hati ingin sekali kita dibimbing ke arah yang benar. Makanya metode halakoh adalah tujuannya untuk pembinaan. Kenapa harus dibina? Bagaimana bisa kita ibaratnya ingin apa? Ingin acting, ya. Bagaimana kita bisa misalkan ingin apa? Main film. Yang film itu bukan hanya untuk apa ditilai oleh manusia doang, tapi ingin ditilai oleh Allah. Tapi umpama tidak ada pembinaan, kan tidak mungkin, ya. Untuk orang film aja, pemain film, gitu, artis, kepingin apa? Ketika ingin acting, ya mereka harus apa? Dibina dulu supaya supaya hasilnya bagus. Nah, gitu. Bayangkan kalau kita misalkan ngomong, ya, ngomong kan gini ceritanya, bahwa yang namanya saksi itu kan ada 7, ya. Yang saya pahami, kalau misalkan salah silakan komen nanti di di kolom komentar. Saksi itu ada 7 kan. Pertama Allah, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Allah sendiri mengatakan. Yang kedua, malaikat raqib dan atid. Jadi 3 nih. Ma yalfidhu min ladaihi illa raqibun atid. Tidak ada yang kita ucapkan, ya, kecuali di situ ada malaikat raqib dan atid. Kemudian apa lagi? Saksi kita berarti yang keempat berarti waktu, ya. Kemudian apa? Tempat. Nah, kemudian apa? Setelah tempat berarti catatan ini apa bahasanya? Nah, pulpen, kolam. Nah, yang ketujuh diri kita sendiri sebagai saksi. Makanya di dalam Al-Quran dijelaskan banget gitu, ya. Di dalam Al-Quran al-yawma nahtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Nah, itu terkait mengenai saksi. Nah, kalau kita merasa disaksikan oleh Allah, nah, ulangi, kalau kita merasa disaksikan oleh Allah, tentu kita akan hati-hati di dalam berbagai macam tindak tanduk dan ucapan. Kenapa? Diperlihatkan oleh Allah. Logika sederhana gini, jangankan dilihat oleh Allah, kita ngomong di depan kamera. Sadar gak sekarang kita lagi di kamera? Kita hati-hati, gerakan demi gerakan, fokus dan tidaknya kita saat apa? Ngaji, di situ ada hasilnya. Nah, makanya kembali ke diri kita, sepakat diri kita, ya. Kalau iblis saja dia memproklamirkan diri untuk menggoda manusia, dari dia iblis sampai anak cucu dan cicitnya terus sepanjang zaman dia fokuskan untuk menggoda umat Islam, untuk menggoda Adam, anaknya, cucu, cicit, dan terus sampai ke regenerasi, sampai orang-orang yang apa di akhir zaman, contohnya kita memproklamirkan diri.
Ucapan iblis masih ingat kita. Bagaimana ucapannya? Fabima aghwaytani, ya Allah, karena Adam aku menjadi ahli neraka. La'aqudanna lahum siratal mustaqim. Demi Allah akan aku sesatkan anak Adam dari jalan yang benar. Sumalat ya'annahum min baini aydihim wa min khalfihim wa min sama'ilihim wa la tajiduna aktsarahum syakirin. Hingga aku akan datang, kata iblis, kepada anak Adam dari kanan kiri, depan belakang, atas dan bawah, hingga semuanya akan bisa disaksikan nanti oleh Engkau ya Allah. Tidak banyak orang yang bersyukur. Artinya semuanya kebanyakan karena dibalik syukur kufur. Nauzubillah min dzalik. Nah, ini proklamir ya. Apa ibaratnya statement, apa bahasa lainnya? Pokoknya bahasa seperti itu adalah ya. Jadi setan itu udah benar-benar memproklamirkan diri akan jadi musuh bubuyutan kepada manusia. Jadi kita harus sadar kalau memang iblis adalah musuh, setan adalah musuh. Sifatnya musuh mestinya naon? Kepada musuh mestinya kita naon? Jangan jauhan. Jangan ditemanin, jangan dideketin, apalagi diturutin. Itu maksudnya. Nah, insya Allah, jadi kembali teman-teman, bapak-bapak, oke Pak Nam, pemudanya, yuk kita kembali. Kalau memang iblis misalkan sampai memproklamirkan diri, orang kudu memproklamirkan diri atuh. Dengan cara apa? Sumpah agama, iya wajib sumpah agama, ya. Yuk orang bareng-bareng ya, sing ridho, orang ada di hadapan Allah, orang keur di kamera, ku kamera Allah. Suatu saat hasilnya akan diperlihatkan. Ingat kita saudara-saudara kita bagaimana sekarang nasibnya yang di Palestina. Kita bersyukur alhamdulillah hujannya hujan air, coba di sana hujan rudal. Ingatlah ke sana ya. Yuk kita memproklamirkan diri kita, kita ingin jadi musuh bubuyutan dengan setan. Ya, orang sumpah agama deh ulangi. Saat menganya bismillahirrahmanirrahim. Raditu billahi robba. Ya Allah abdi ridho. Bertuhankan Engkau. Ya Allah abdi ridho. Bertuhankan Allah. Diatur ku Allah. Wabil islami dina. Yang abdi ridho Gusti. Islam sebagai agama abdi. Wabil Qur'ani imama. Yang abdi ridho Gusti. Al-Quran sebagai petunjuk hidup abdi. Wabi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Jeung abdi ridho Gusti Nabi Muhammad sebagai nabi abdi jeung sebagai rasul abdi anu ngabimbing dina jalan kegelapan ke jalan yang benar gitu nya. Nah, ieu selalu dikumandangkan setiap habis salat para bapaknya. Upami kapungkur mawi dan bapak-bapak nepi ka dieu tah raditu billahi rabbil wabil islami dina wabil Muhammad wabil Qur'ani imam wabil Muhammadin nabi wa rasulullah. Duka aya nama tah. Nah, palawari kaum muslimin sadaya kurang lebihna ti abdi nya da urang ngetos biasa ieu itu mungkin aya di acara-acara selanjutnya. Nah, dina kesempatan ieu kurang langkung nabi dihunkeun diapunten beusi ada ucapan-ucapan yang kurang seret, kurang sepemahaman itu biasa. Yang penting orang lagi mempelajari bagaimana pemahaman kita sebagaimana pemahaman Allah. Ulangi, bagaimana agar yang penting kita lagi belajar maksudnya agar pemahaman kita sama dengan pemahaman Allah. Gimana contohnya pemahaman kita lagi belajar untuk menyamakan dengan pemahaman Allah? Contoh, Allah suka dengan orang ngaji. Nah, kita pun harus suka. Allah suka kepada orang yang suka ibadah. Kita pun harus suka. Nah, yang kata Allah suka, kita harus suka, gitu. Yang kata Allah tidak suka, kita pun harus tidak suka. Itu namanya hidup sepemahaman. Kalau di dalam hadis mah, wa ma atakumur rasul fahudu, gitu kan? Apa yang disampaikan oleh Rasul ya ambil. Kalau memang itu perintahnya harus kita laksanakan. Tanpa kita membeda-bedakan, gitu. Kenapa? Yang satu dengan yang lain kalau memang itu perintah sama-sama perintah, kan gitu. Begitu pula misalkan apa yang dilarang oleh Rasulullah, kita pun senantiasa lagi ingin ya totalitas saat itu juga untuk meninggalkannya gitu. Mungkin dari saya sekedar mukadimahnya sampai di sini aja. Untuk selebihnya nanti kita serahkan ke Pak Ustaz Supri. Hadanallahu ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu terakhir.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, hamdan rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya wa din. Wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah, segala puji milik Allah yang telah memberikan curahan nikmat yang luar biasa, terutama nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, dan tentu yang begitu sangat berharga, nikmat silaturahmi, silaturahmi. Alhamdulillah, Al-Fakir bisa hadir di tengah-tengah para asatidz semua, para bapak, para pemuda. Ini undangan dari Ajengan Ustaz Urip yang biasanya jadi gentian katanya gitu. Ustaz Urip biasanya ke sana. Biasanya Ustaz Urip ya, ke Sukakarya, gentian kayaknya giliran ke Cibuntu. Alhamdulillah. Kenapa silaturahmi silaturahmi ini merupakan nikmat yang luar biasa, begitu besar bagi kita semua, karena ternyata ini pakai bahasa Sunda, pakai bahasa Indonesia. Lima di campur aduk. Kopi anjir rasa. Itu nawarkan kan. Senang campur. Itulah bahasa Inggris. Soalnya biasanya kaki bahasa Sunda gitu. Jadi rada kararasuk gitu. Ya, alhamdulillah nikmat luar biasa ya. Kenapa begitu luar biasa? Karena tidak semua orang bisa memanfaatkan nikmat yang telah diberikan oleh Allah SWT. Nikmat iman, insya Allah dari 7 miliar, kalau sekarang itu sekitar 8 miliar penduduk bumi, itu diantaranya 1,7 miliarnya adalah muslim gitu. Kendati pun minoritas di seluruh penduduk di seluruh dunia, tetapi alhamdulillah kita bagian dari orang yang diberikan nikmat iman. Demikian pula nikmat Islam. Namun di antara nikmat iman dan nikmat Islam itu jarang sekali orang yang memanfaatkan silaturahmi, padahal fadilahnya luar biasa besar gitu ya. Dan Al-Fakir menyempatkan diri untuk hadir di tengah-tengah para jamaah semuanya karena di antaranya dorongan pahala yang luar biasa dari kita bersilaturahmi. Baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam salah satu sabdanya beliau mengatakan ma min muslimin yajurru musliman, tidaklah bagi seorang muslim yajurru musliman yang berkunjung kepada muslim yang lainnya illa ibta'asallahu, kecuali Allah mengutus ma'ahu bersama si muslim yang berkunjung ke muslim yang lainnya tadi sab'una alfa malakin, 70.000 malaikat. Yang 70.000 malaikat itu yastaghfiruna lahu, memintakan ampun kepada si muslim yang berkunjung kepada muslim yang lainnya. Dari sejak kapan? Fi aisati minan nahar hatta yumsiya. Kalau datangnya siang-siang, maka malaikat yang 70.000 itu memintakan ampunnya sampai sore hari. Wa fi aisatin minal lail hatta yusbiha. Kalau datangnya malam-malam, maka para malaikat yang diutus oleh Allah tadi bersama si muslim itu memintakan ampunnya dari malam sampai waktu subuh gitu. Jadi kendati pun kita sudah tidur gitu ya, sampai datang lagi waktu subuh, maka para malaikat terus memintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Untuk siapa? Untuk muslim yang berkunjung pada muslim yang lainnya. Jadi luar biasa ya, di tengah-tengah kehidupan yang jauh dari nilai-nilai Islam, di tengah-tengah kehidupan yang maksiat begitu merajalela, hampir setiap saat kita bermaksiat, hampir setiap saat kita berdosa, maka sangat beruntung sekali ketika dosa kita dinolkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, jadi kalau kita ke SPBU kan suka ditunjukin ya,
ya dari nol gitu ya. Alhamdulillah ketika kita di nol kan luar biasa. Dan tidak tanggung-tanggung yang memintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala itu bukan sembarang makhluk tadi yang seperti yang disampaikan oleh Ajungan Ustaz Urip. Itu malaikat yang tidak pernah berbuat maksiat, malaikat yang tidak pernah berbuat dosa, malaikat yang selalu tunduk patuh pada aturan Allah Subhanahu wa taala, pada perintahnya Allah Subhanahu wa taala. Tentunya ketika malaikat berdoa kepada Allah, pasti doanya diijabah. Termasuk ketika malaikat tadi memintakan ampun kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu luar biasa. Jadi kalau sekarang jumlah kita ada berapa ini? Tinggal dikali 70.000. Masya Allah ya. Ya bil khusus kita hadir di rumah Al-Mukarram Bapak Lurah ya. Eta doanan pautan yang haji anjeun. Ya Masya Allah luar biasa ya. Oh dia itu ya. Ini grogi. kita doakan bareng-bareng mudah-mudahan Pak Lurah ya diberikan kemudahan untuk bisa berangkat haji yang bersama keluarga tentunya ya, dan mendapatkan haji yang mabrur. Dan tentunya rumah beliau yang kita pakai sekarang untuk silaturahmi silaturahmi kita bareng-bareng untuk kolabor ilmi khusus begitu ya, selain silaturahmi atau dengan bahasa lain tadi apa namanya ngopi ya. Loba kopi na. Ngopi ngobrol perkawis Islam karena gitu ya. Cenaya ya kopi na ya. Nyantai lah ya. Cenaya aja dari keluar. Alhamdulillah insya Allah penuh dengan keberkahan maksudnya dengan keberkahan insyaallah sebab dari ya yang hadir di tempat ini bukan hanya kita yang terlihat tapi yang tidak terlihat ya, makhluk Allah yang Allah utus tadi itu hadir bersama-sama kita dan menjadi saksi dan tentunya selalu mendoakan ya insya Allah ya, dan tidak tahu yang diutusnya bukan 1-2 tapi sab'una alfa malakin 70.000 malaikat. Percaya nggak kita kira-kira ini? Ya, bahwa di samping-samping kita ini kan ada 70.000. Saya disertai dengan 70.000, saya 70.000, masya Allah luar biasa. Ya, malaikat apa diantaranya malaikat Allah. Ya, yang wajib kita ketahui 10, tapi yang tidak kita ketahui, masya Allah luar biasa. Lebih banyak yang termasuk tadi. Ya, nah ketika baginda Sallallahu Alaihi Wasallam yang menyampaikan, maka pasti benar. Ya, pasti benar. Karena yang beliau sampaikan bukanlah berdasarkan hawa nafsu yang hanya keluar dari ucapan sebagaimana ucapan manusia biasa ya, tetapi beliau adalah Nabiullah, beliau adalah Rasulullah yang semua ucapannya, tingkah lakunya, ya, perbuatannya, bahkan diamnya beliau merupakan wahyu dari Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana Allah Subhanahu wa taala sampaikan, "Wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyun yuha." Ya, apa yang disampaikan oleh beliau bukan berdasarkan hawa nafsu, melainkan wahyu yang diwahyukan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada beliau. Sehingga apapun yang disampaikan termasuk ya yang disampaikan barusan pasti benar adanya. Karena itu kemudian beruntung sekali ya setiap malam jadi itu malam air setiap Senin yang selalu rutin berkunjung, masya Allah namina calling ya, menang weh karena bisa duit ya ya Abu Gor di Sukakarya namina ngopi gitu ya, ngopi unggal wangi salasa ya, Kang Nur ya. Ngobrol katalis Islam gitu ya. Sab'una alfa malakin 70.000 malaikat, masya Allah ya. Mudah-mudahan ya ketika kita pun keluar dari rumah ya, rumah Pak Lurah ya, kita menyelesaikan kajian kita, kemudian kita kembali ke rumah kita masing-masing, maka setiap perjalanan kita itu akan disertai oleh malaikat yang senantiasa mendoakan kita insya Allah ya, bahkan sampai ketika kita tidur gitu ya. Itulah fadilah silaturahmi, fadilah silaturahmi yang luar biasa ya. Di samping silaturahmi silaturahmi bukan hanya sekedar silaturahmi silaturahmi ya, ternyata ada perkara yang disampaikan yang perkara ketika disampaikan itu merupakan perkara yang
sangat penting gitu ya, sangat penting. Apa itu? Islam. Karena tidak ada perkara yang paling penting di dunia ini kecuali Islam ya. Sehingga kehidupan baginda Rasulullah SAW, kemudian para sahabat ya, bahkan tabi'in ini ya, dan generasi seterusnya ya, memandang bahwa Islam adalah perkara yang sangat penting. Tidak ada yang paling penting kecuali Islam ya, termasuk yang berhubungan dengan Islam adalah urusan para pemeluknya, yakni kaum muslimin semuanya gitu ya. Bahkan ketika ada orang yang mengaku dirinya sebagai seorang muslim yang sudah mengucapkan 2 kalimat syahadat, terus kemudian tidak ada terbesit sedikit pun di dalam hatinya ya memikirkan perkara-perkara yang kaitannya dengan Islam dan kaum muslimin, maka ya sebagaimana yang disampaikan oleh baginda Rasulullah SAW, man asbaha wa lam yahtam bi amril muslimin falaysa minhum. Barang siapa yang asbaha, yang bangun di pagi hari ya, subuh-subuh ya, walam yahtam bi amril muslimin, dan tidak pernah memperhatikan urusan kaum muslimin, falaysa minhum, maka dia bukan bagian dari kaum muslimin tadi ya. Naudzubillah ya, padahal kita ya sangat sekali berharap ya bahwa kita termasuk orang-orang yang merupakan bagian dari umatnya di Rasulullah SAW ya. Dan sebagai umat ya, yang mengaku ya, kita mengaku diri kita sebagai umat baginda Rasulullah SAW, tentunya ya pengakuan kita ingin diakui oleh baginda Rasulullah ya. Tentu tidak hanya kalau dulu anak-anak muda itu mengatakan kalau cintanya sebelah gitu ya, bertepuk sebelah tangan gitu ya, kita mengaku umatnya baginda Rasul, sementara di sisi yang lain ya Rasul tidak mengakui alhamdulillah ya. Kita sangat berharap. Kenapa? Karena ternyata ya baginda Rasulullah SAW itu begitu kangen, begitu rindu ya, ingin berjumpa dengan kita gitu ya. Saking kangennya beliau meluapkan rasa kangennya dengan ungkapan yang luar biasa gitu. Jadi satu saat baginda Rasulullah kumpul-kumpul bersama para sahabatnya, kira-kira seperti ini lah gitu ya. Di samping kanan kirinya seperti biasa ada Abu Bakar Siddiq dan Umar Ibn Khattab gitu ya. Kenapa selalu di samping beliau? Karena beliau sendiri yang mengatakan waziroya bil ardi ya, Abu Bakar wa Umar, pembantu saya di bumi kata baginda Rasulullah adalah Abu Bakar dan Umar ya. Yang sebelumnya dikatakan bahwa waziroya fis sama Jibril wa Mikail, wa waziroya fil ardi ya Abu Bakar wa Umar, sehingga selalu berada di samping beliau. Yang hadapannya adalah para sahabat semuanya ya. Satu ketika beliau mengungkapkan rasa kangennya ya. Jadi kalau kita misalkan ya tiba-tiba terdiam, kemudian ada rasa sedikit sedih gitu ya, kalau kita kan terdiam dan sedikit sedih ya. Kemudian Sayyidina Abu Bakar bertanya ya, apa yang dipikirkan oleh baginda Rasulullah SAW ya. Kayak baginda Rasul mengatakan bahwa mata alqa ikhwani gitu ya. Jadi kata Rasulullah mata alqa ikhwani ya. Muncul bahasa orang mah ya, bahasa Sukakar ya, suka ya bahasa Sibun ya terbaik ya. Ya mata alqa ikhwani iraha bisa kapan gitu abdi teh sareng Rasul ya. Iraha tiasa papendak sareng dulur makanya Rasul gitu ya. Padahal eta dipayuneunana gitu ya para sahabat ya, di sampingna Sayyidina Abu Bakar, sampingna oge Sayyidina Umar ya. Atuh meureunna nalika Kanjeng Rasulullah nyarios kemudian itu iraha papendak ya, iraha kaula tiasa papendak sareng dulur kaula ya, mata alqa ikhwani ya. Atuh paneureunnan para sahabat teh bengong ya, bari tatanya hiji jeung lainna ya, sampai akhirnya aya nu ngawanikeun diri naruh ka Kanjeng Rasul, ya Rasulullah lasna ikhwanuka ya Rasulullah ya. Kanjeng Rasul
ya pan meureun ieu kami teh dulur anjeun gitu ceuk para sahabat teh nya saur Kanjeng Rasul naon ya bal antum ashabi gitu jadi ari maneh mah ya sahabat kaula ya terus ditaros saha anu namina dulur Kanjeng Rasul teh sehingga begitu kangen Kanjeng Rasul hoyong bapendak nya saur Kanjeng Rasul ikhwani humul ladzina yu'minuna bi wa humul ladzina lam yarawni ya dulur kaula teh tak jalmi-jalmi anu iman ka kaula nya sok sanajan can pernah ningali kaula orang Cimahi kita saha eta kurang urang gitu ya sabab hari sahabat mah jalmi anu iman ka Kanjeng Rasul hirup babarengan sareng Kanjeng Rasul aya oge anu babarengan jeung Kanjeng Rasul hirup di zaman Kanjeng Rasul ngan teu iman ka Kanjeng Rasul ari eta mah bisa disebat saha sahabat dari sahabat mah tadi jalmi-jalmi anu iman ka Kanjeng Rasul babarengan sareng Kanjeng Rasul gitu ya nya biasa ningali Kanjeng Rasul perjuangan luar biasa sebab memang ningali secara langsung mukjizat anu nya disampaikan ke Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi paribaos teh mah wajar gitu nya, wajar dan memang ya ngagaduhan keimanan anu luar biasa oge nya anu nyampikeunana langsung Kanjeng Rasul. Ya. Tapi aya anu luar biasa naon can pernah papendaksar Kanjeng Rasul, can pernah ningali Kanjeng Rasul tapi iman ka Kanjeng Rasul. Tak eta lain jalmi-jalmi anu nya Kanjeng Rasul begitu kangen hoyong bapendak. Anu disebut dulurna Kanjeng Rasul. Nah Kanjeng Rasul lain hoyong bapendak sareng urang sadaya. Gitu ya. Nah kita urang ayeuna kangen teh Kanjeng Rasul. Nah, kangen pisan tentunya ya. Terus mengungkapkan rasa kangen kumaha? Kangen gitu ya. Mengungkapkan rasa kangen kumaha urang kangen gitu ya. Gitu. Ya tentunya salah sahijina berenang urang biasa masuk sholat gitu ya. Ku berbagai macam versi. Nah gitu ya. Gitu. Nah, kuliah naon deui anu paling penting ngajadikeun Kanjeng Rasul sebagai suri tauladan dina kehidupan urang sadaya tentunya. Ya, masalah jaminan ti Allah Subhanahu wa ta'ala ya. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ya, maka benar-benar aya nya pikeun saha pikeun anjeun sadaya pikeun urang ayeuna nya tina diri Kanjeng Rasul contoh anu paling halus. Contoh tina naon tina akidah mah, tina naon tina ibadah mah, tina naon tina muamalah mah. Maka insyaallah yang untung pisan urang ayeuna aya di akhir zaman ya can pernah papendaksar Kanjeng Rasul can pernah ningali Kanjeng Rasul tetapi urang iman ka Kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nah tinggal urang ngabuktoskeun ayeuna nya keimanan urang ka Kanjeng Rasul ya itu keimanan anu benar-benar mantap gitu ya. Yang tadi ya di samping orang mengimani karena Rasulullah tentunya orang oge mengimani karena risalah mah ya sadaya anu disampaikan ya maka orang di sana ya dijadikan pegangan ya pegangan pikiran pegangan pikir kehidupan orang sadaya ya yang tadi sanawan anu disampaikan itu Kanjeng Rasul ya ketika orang ya cuman tel kana dua anu di janten warisanana gitu ya maka salamina wal bakal sesat gitu ya wal bakal sasar pasti orang aya dina jalan anu lurus ya anu biasa sok ku urang di nah dipanjatkeun tina doa-doa urang ya bahkan setiap waktu gitu ya waktu salat di antara naon eta ihdinas siratal mustaqim ya urang hoyong ditunjukkeun ya Allah Subhanahu wa taala tina jalan anu lurus. Jalan lurus nanti jalan lurus di siratal mustaqim teh yakni jalan anu dicontohkan bukan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gitu ya. Nah, kumaha carana supaya urang ya terus mantep ya dina aya jalan anu lurus ya supaya ulah sasar. Ya, doa Kanjeng Rasul taraktu fikum amroini. Ya, kaula tos ninggalkeun kanjeng sadaya dua perkara. Ya, fa ita maksakum bihima lan tadilu abadan. Maka nalika urang ya cuman kel nyekel kuat kana duanana gitu ya maka moal sasar salamina nalika kitabullah wa sunnah ya yakni Al-Qur'an sareng
sunnah Kangjeng Rasulullah SAW. Tadi kan menjadikan dua contoh, dua sekalan orang ayeuna sehingga kehidupan orang supaya ulah sasar, ya maka nuku orang dijadikan ya tolak ukur ya tina tingkah pola kehidupan orang sadayana ya yakni Al-Qur'an sareng As-Sunnah ya tadi orang tos ngazamkeun diri, orang tos sumpah bahkan tadi ya Al-Qur'an sebagai imam. Nah gitu ya, sebagai imam, sebagai pemimpin orang, sebagai patokan petunjuk tina kehidupan orang sadayana. Ngaring di tengah-tengah kehidupan anu luar biasa model ayeuna gitu ya. Jumlah umat Islam ayeuna aya 1,7 miliar. Jadi kan sakitu ya. Ya, tidak 8 miliar eta teh. Upami ningalina di Indonesia mah urang ayeuna komo disi buntung ya. Umat Islam teh mayoritas apa minoritas? Pangseurna ya, pangseurna gitu ya. Tapi lamun orang ngageser saeutik gitu nya ke bagian timur, misalkan di mana di Papua gitu ya. Ke bagian timur ke mana ke NTT misalkan ya. Pemingali di situ mayoritas apa minoritas? Minoritas. Ya. Al-Fakir kantos kali itu ke mana? Ke NTT gitu ya. Ya milarian patuangan anu halal teh rasa rada-rada iya gitu. Rada susah gitu ya. Komodi orang ningali ka mana deui ka belahan dunia anu sanesna gitu nya tadi berdasarkan data gitu nya. Ya biasa ningali di mana di Google gitu ya data-datanya. Ternyata jumlah penduduk bumi anu kita-kita ada 8 miliar tadi umat Islam teh minoritas gitu nya. Minoritas. Jadi 1,7 miliar Maksudnya berarti sesana baraha tah 5,3 miliar nak berenang mayoritasnya sanes Islam gitu ya. Alhamdulillah orang lebet karena anu yang tinggi tadi gitu ya. Ya, tina muslim ya 1,7 miliar oke. Ya dikerucutkeun itu orang ditinggalikeun deui. Ya. Apakah sadaya teh kalau karena muslim anu taat apa sebaliknya? Tina 1,7 miliar oke. Ya, apakah hanya sekedar muslim anu tercantum di KTP unggul? Nah, gitu ya. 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 Lamun dikerucutkeun deui gitu nya, ya. Terus dina 1,7 miliar tah. Ya, aya pas begitu sholat, aya gitu ya, pas begitu nenggerana laksanakeun puasa gitu kan. Ngan tina anu tadi muslim anu ngalaksanakeun sholat, ngalaksanakeun puasa, zakat ngono ya diantaranya ya rutina ya leuwih saeutik deui gitu ya upami kurang dikerucutkeun nya muslim anu senantiasa kuku muleureung model kieu. Nah gitu ya. Sok ayeuna orang tingali nya di mana we misalkan Sukakarya gitu kan. Ya. Tina sa RT-na kana 200-an misalkan sok kuku muleureungan paling baraha. Gitu ya. Ya karena 20 nah 30 lah gitu ya paling banter karena 50 nah gitu ya bagi kersahri ya gitu ya bulanan gitu sehari itu pada sehari gitu ya gitu ya Karena doang gitu ya. Pengajian 3 desa gitu ya 3 desa kan hadir perwakilan gitu. Masih seerkene di antara muslim ya masih seerkene di antara muslim ya anu namun karena tak akan melekat keislaman nama gitu. Tadi ya, bahkan ayat hanya tercantum di KTP ya gitu ya. Bahkan perkara anu paling salah satu ya perkara anu ringan gitu ya, perkara anu ringan ya, tetapi seolah-olah berat gitu ya ngelaksanakeun sholat mau 5 waktu misalkan ya sholat 5 waktu masih kena seueur anu katinggalan jadi ya masih kena seueur katinggalan bulan Ramadan masih kena seueur anu buka gitu ya bari dihanja ya upami ujur syar'i mah gitu ya memang ujur anu di mana kan menurut salah gitu ya itu naon gitu ya nah dia mah teh aya ujur syar'i buka gitu ya
itu masih kena saya Biar apa? ya. Tuluy antara muzaki sareng mustahik masih kena seueur ya, mustahik gitu ya. Ya kadang-kadang nyetos kalau betkeuna muzaki oke teu ngaluarkeun ya zakat mah gitu ya, padahal tos kana misobna nyetos mencapai haulna satahun lamina gitu ya, tapi berat bisa ngaluarkeun harta. Sobai harta mah makin gede makin berat ngaluarkeun gitu ya. Ari saeutik mah boga 5.000 kaluarkeun 1.000 dawuhna naon gitu bandinganna gitu ya. Tapi lamun geus bogana 5 misalkan ya bandinganna 5.000 kaluarkeun 1.000 berarti lamun boga 50 miliar dikeluarkeun berapa? 500 juta kan gitu ya kira-kira kalau ada 500 juta berat apa ente? Berat, makanya beuki loba harta beuki berat keluarkan gitu. Mumpung keur teu boga harta keluarkeun gitu. Beukinya selama gitu ya. Beukinya. Nah, ieu mah kali kan jadi bahan diskusi ya, bahan diskusi urang sadaya. Nah, nya kunaon masih kena seueur muslim anu ninggalkeun sholat kan gitu ya kunaon masih kena anu tadi menganggap puasa sebagai perkara anu enteng, jadi buka di bulan Ramadan ya di waktu berangkat seolah-olah dianggap dosa gitu kan, masih kena berat ngaluarkeun zakat ya eta kakara perkara anu kaitanana amal ibadah hubunganana manusia sareng Allah Subhanahu wa taala gitu ya, sareng Allah Subhanahu wa taala. Nah, kumaha perkara-perkara anu sanesna gitu ya, hubungan antara manusia jeung dirina sorangan gitu ya, hubungan manusia jeung manusia nu lainna dina perkara muamalah gitu ya, komo deui ka dinya mah gitu ya, komo deui ka dinya. Sebenarnya upami urang tingali kana Islam, takrifna Islam ya, kan orang ayeuna sadayana tos lebet kana Islam ya, bahkan di turunan gitu ya, di awal kene gitu ya, alhamdulillah ya, di awal kene orang begitu dilahirkan ya, orang diajaran dan sebagai hiji tanda bahwa orang teh tos lebet kena Islam gitu ya. Sok sanaos teu ngucapkeun syahadat atau kemarin ngucapkeun syahadat kakak lagi lahir kan gitu gitu ya. Lain tetapi orang diajaran gitu kan, di komatan itu terus diajarkan ya ke kalau orang alhamdulillah orang waktu kena Islam gitu ya. Ngan ari Islam teh naon gitu ya, taya nu urang kedah dikanci ayeuna nya naon margina supados urang tiasa ngalaksanakeun ajaran Islam sadayana ya, sebab naon ya, ketika orang terus ikrarkeun diri sebagai seorang muslim maka kewajiban orang lebet kena Islam secara keseluruhan anak ya. Dina surat Al-Baqarah ya ayyuhalladzina amanu udkhulu fis silmi kafah jaminu iman ya, udkhulu ya lebet anjeun gabe fis silmi kana Islam kafah ya sadayana gitu ya, sadayana berarti sadayana ajaran Islam teh kedah kurang dilaksanakeun ya. Jadi kayak gitu orang dipilah-pilah ya, mana menurut orang teh guna orang laksanakeun kan gitu ya, mana nu kira-kira berat orang ditinggalkeun gitu ya, teh kayak gitu. Nah sebabna tadi ya kedah mabet kana Islam secara kafah sadayana gitu ya. Kumaha cenah lamun hayang sawareh-sawareh wae ya, ngeunah-ngeunah we kurang dilaksanakeun gitu ya. Ya nu teu ngeunahna ya kehilang lah nah gitu misalnya ya. Maka jadi surat Al-Baqarah kana gitu ya, surat Al-Baqarah kana nalika urang henteu ngalaksanakeun kana hiji ajaran Islam nya ninggalkeun mana terus ngalaksanakeun kana perkara lain, berarti seolah-olah gitu ya, seolah-olah urang iman kana hiji perkara ya terus ingkar kana perkara lain ya. Sebagai contoh nalika Allah Subhanahu wa taala merintahkeun salat, aqimus shalah gitu ya, dina Al-Qur'an, maka urang laksanakeun salat. Ya sama dina Al-Qur'an teu aya tata cara salatnya. Teu aya tata cara salat dina Al-Qur'an. Ya, tata cara salatna dina naon? Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, maka dawuh Kanjeng Rasul, "Shallu kama ra'aitumuni usolli." Salat anjeun kabeh ya sapertos anjeun ningali kaula salat. Ya. Kan ayeuna mah urang teu ningali Kanjeng Rasul salat sebab memang urang teu aya hidup zaman Kanjeng
Kanjeng Rasul. Ya tetapi Kanjeng Rasul nyampaikan perkara-perkara tata cara sholat dina hadis mah gitu ya. Maka dijelaskan ku para ulama ya, ku para imam madhab ya, tikawit Imam Malik dugi ka Imam Syafi'i. Ya tinggal orang ayeuna ya gampil ayeuna urang alhamdulillah ya tos dijelaskeun ku para ulama ya tata cara sholat saksana surah ayeuna teu ningali secara langsung dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sholat. Artinya pelaksanaan sholat anu disyariatkeun ku Allah Subhanahu wa taala dina Al-Qur'an urang biasa dilaksanakeun. Ya. Naon sebabna urang iman kana ayat aqimus sholat. Urang iman kana hadis sallu kama ra'aitumuni usolli. Ya. Kumaha lamun misalkan ketika wa'atuz zakah laksanakeun zakat. Ya, kalau laksanakeun zakat weh nyaah cenah kitu. Nah, misalkan gitu ya. Atau misalkan ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam, laksanakeun ku urang puasa sebelum diwajibkeun ku urang puasa. Pas begitu bulan Ramadan lebat gitu ya, lapar pisan gitu ya. Lapar dia panas gitu, buka we lah ya. Nah, misalnya puasa-puasa gitu ya. Nah, berarti ketika ngalaksanakeun hiji perkara, ninggalkeun kana perkara nu lain seolah-olah iman kana perkara tadi, ingkar kana perkara nu sanesna. Gitu. Padahal sami-sami eta teh ayat Allah Subhanahu wa taala. Parentahan puasa ayat Allah dina Al-Qur'an, parentahan salat ayat Allah dina Al-Qur'an, ya. Kitu oge dina hadis, nya tata cara ngalaksanakeun salat atuh dijelaskeun ku Kanjeng Rasul. Sallu kama ra'aitumuni usolli ya. Tata cara puasa atuh oge dijelaskeun ku Kanjeng Rasul. Sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yati. Dijelaskeun sadayana. Kitu oge ngalaksanakeun haji. Nalika Allah Subhanahu wa taala marentakeun wa atimul hajja wal umrata lillah gitu ya. Ya maka sempurnakeun pelaksanakeun haji sareng umrah karena Allah Subhanahu wa taala. Tata cara pelaksanaanna kumaha atuh Kanjeng Rasul jelaskeun. Khudli anni manasikakum. Candak di kaula manasik haji anjeun. Maka Kanjeng Rasul nyontohan tata cara manasik haji jeung umroh. Sehingga ketika orang ngalaksanakeun umroh, ngalaksanakeun haji, maka tata cara pelaksanaanna mengacu karena tata cara pelaksanaan Kanjeng Rasul sadayana. Nah, kumaha cenah lamun tadi ngalaksanakeun sebagian, ninggalkeun kana sebagian lainna, ya, maka ieu meunang celaan ti Allah Subhanahu wa taala. Gitu ya. Naon diantarana dina surat Al-Baqarah. Apa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Nah, anjeun iman kana sebagian Alkitab, ya, tuluy ingkar kana sebagian anu lainna. Tadi, ya, nalika urang ngalaksanakeun seolah-olah urang memang iman kana perkara tadi, nalika urang ninggalkeun seolah-olah urang ingkar kana perkara tadi. Ya, gitu ya. Jadi lamun urang ninggalkeun puasa seolah-olah henteu percaya bahwa eta ayat Allah, ya gitu ya. Orang ngalaksanakeun salat nya ku sabab yakin eta ayat Allah. Lamun model kitu eta teh ternyata prilakuna orang-orang Yahudi ya gitu ya. Nah, prilakuna orang-orang Yahudi eta disinggung dina surat Al-Baqarah tadi, afa tu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Nah, anjeun iman kana sebagian Alkitab anu dimaksud Taurat gitu ya. Wa takfuruna bi ba'd. Sareng ingkar kana sebagian anu lainna. Gitu dina Taurat itu tadi anu dipilah-pilah dilaksanakeun, anu teu dilaksanakeun gitu ya. Bari jeung loba katanya orang Yahudi mah gitu ya. Tah kumaha cara perilaku orang-orang Yahudi teh? Gitu ya. Dicela Allah Subhanahu wa taala bahkan di masihan balasan anu luar biasa. Fama jazaa'u may yaf'alu dzalika minkum illa khizyun fil hayatid dunya. Maka teu aya balesan sareng Allah Subhanahu wa taala pikeun anu ngalaksanakeun model kitu illa hijung fil hayati dunia, kecuali kenistaan di dunia. Ya, kenistaan di dunia itu berarti kan hirup hese kan gitu ya, pinuh ku bencana alam gitu ya, pinuh ku kapusing gitu ya, tatanan sosial anu teu pangarugung gitu ya, model gitu lah kira-kira. Ya. Wa yaumal qiyamati yuraduna ila asyaddil anjam. Ya, di poe kiamat dikembalikan karena ajab anu begitu pedih. Nah, didilah letak pentingna urang nya tekenging milah-milah karena syariat Allah Subhanahu wa taala. Jantan urang kedah laksanakeun sadaya. Nah, gitu ya. Ya. Kalau laksanakeun sadayana teh berarti urang kedah terang heula Islam. Nah, gitu ya. Supaya urang tiasa ngalaksanakeun sadaya. Nah, karena ajaran Islam. Gitu. Nah, dari Islam teh kan ngomong sadurek Islam. Gitu. Islam. Ya.
Islam dari sama bahasa Islam Islam Yuslim gitu ya, berserah diri ya, berserah diri ya. pasrah. Islam dina kitab Jumhur Islam ya, dina dua babnya, dina bab di Jumhur Islam, dina bab akhlak mungkin bisa disampaikan takrif Islam ya. Hari nami Islam teh huwa dinul ladzi anzalallah ala sayyidina Muhammadin litanzimi ala qatil insan bi khalqihi. Ya, dan hari nami Islam teh huwa dinul ladzi anzalallah, yakni agama anu diturunkan ku Allah Subhanahu wa taala kasahan ala sayyidina Muhammadin ya, ka kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dikenal Islam diturunkan teh ka kanjeng Rasul litanzimi ala qatil insan bi khalqihi, pikeun ngatur hubungan manusia sareng khaliqna ya. Walitan jimi ala qatil insan binafsihi, sareng ngatur hubungan manusia sareng diri na ya. Walitan jimi ala qatil insan bi ghairi mibadi insan, sareng ngatur hubungan manusia ya sareng sesami manusia gitu, manusia di lainna gitu ya. Dan fungsi Islam teh ternyata ngatur hubungan manusia sareng Allah Subhanahu wa taala. Nah, litanzimi ala qatil insan bi khaliqihi tasmurul aqaid wal ibadat ya. Ngatur hubungan manusia sareng khaliqna teh ieu mencakup perkara akidah sareng ibadah. Jadi nalika urang ngabahas akidah gitu ya, arkanul iman ya, iqrarul diri amal billah gitu ya. Ya. Terus ketika rukun iman anu kagenep eta semata-mata ya keur ngatur hubungan diri urang jeung Allah Subhanahu wa taala dina perkara akidah tauhid ka Allah Subhanahu wa taala gitu. Terus nandai ya tina perkara ibadah. Jadi nalika urang ngalaksanakeun ibadah eta teh keur hubungan urang sareng Allah Subhanahu wa taala. Puncakna ibadah ngalaksanakeun salat. Gitu ya, puncakna ibadah. Jadi ketika orang ibadah mah ya, ketika orang ngalaksanakeun ibadah mah teu diantara salat masyaallah luar biasa. Ya upami urang diregepkeun gitu ya. Tiap makna tina perkara-perkara salat, maka fungsi salat inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar ieu bakal kalaksana gitu ya. Ya. Lamun fahsya wal munkar masih kena dilaksanakeun berarti salat dan sempurna gitu ya, dan sempurna. Ya. Nah sebabna ya salat teh merupakan salah sahiji ibadah pikeun ngatur hubungan manusia sareng Allah Subhanahu wa taala. Ya termasuk ketika orang ngalaksanakeun puasa gitu ya, ngalaksanakeun zakat, haji gitu ya. Eta semata-mata pikeun hubungan orang di Allah Subhanahu wa taala gitu ya. Nu kaduana litanzimi ala qatil insan binafsihi, ngatur hubungan manusia sareng dirina sorangan. Ya dan orang sebagai manusia perlu diatur. Orang sebagai manusia hubungan jeung urang sorangan perlu diatur. Ya. Nah hubungan orang jeung diri urang sorangan tasmurul ya mablusat wa mat'umat wal akhlak gitu ya. Ini mencakup perkara kadaharan ya, pakaian ya sareng akhlak. Ya, jarang kadaharan teh kan urang nya patuangan ini ya anu halal model kumaha gitu ya. Ya, sanes wae halal tetapi toyib gitu ya, halalan toyiban gitu ya, halal oge halal gitu ya. Nah, itu mengatur hubungan manusia jeung dirina sorangan ya dina perkara-perkara anu terkait dirina. Ya, nu kadua mablusatnya itu berarti pakaian. Ya. Pakaian pikeun nutup aurat laki ya di mana? Ya, di mulai tina pusar beuki kan kali ya kana lutut ya kana ya. Auratna ibu-ibu awewe di mana? Ya, sadaya gitu ya. Sadaya nah gitu ya. Ya. Almar'atu aurah gitu ya, hari awewe teh aurat ya, ngan dikecualikeun ku kanjeng Rasul ilah hadza wa hadza kecuali ya pameun teu gitu ya sareng telapak tangan. Ya, teh pengecualianna ya. Maka jenis pakaianna oge diatur gitu ya. Jenis pakaianna ari keur lalaki mah urang bapak-bapak teu diatur. Mangga arek make naon we sugan make kalung goni gitu. Gitu ya. Nu penting nutup aurat gitu ya. Ya, tapi lamun make koteka mah teh ini. Gitu ya. Langsung mereka tinggal kene ka auratna gitu ya.
ya ngangge naon ngangge sarung ya ngan ari ka masjid mah pas ke salat atau piraku ngangge gitu ya ya kan di samping eta ge kada aya adab-adabanana kan gitu ya aya adab-adabanana ini untuk auratnya ngangge celana panjang atau ngangge sarung atau ngangge naon untuk auratna ngan ari pikeun lalaki mah henteu ditangtukeun nya beta dasar ibu-ibu ari ibu-ibu mah ditangtukeun jenis pakaianna gini ya, surat An-Nur ayat 30 gitu ya bikin pakaian bagian luhur ya ini contohnya begitu Islam luar biasa memuliakan ibu memuliakan perempuan teh gini ya, sampai karena jenis pakaian anak oke ditangguhkan gitu ya diatur kalau diantawisna gitu ya kulil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin ta gitu ya jantan wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihin maka kedah nutupkeun saha ibu-ibu nya ngulurkeun saha ibu-ibu naonna khumur teh tiung gitu ya tiung mulai ti mana ti luhur dugi kana juyub deui ada gitu ya jadi pakaian bagian luhur pikeun ibu-ibu tatukeun namina ti tiung ari bahasa Arabna khumur teh jamakna ari bahasa mufradna himar gitu ya jadi tiung eta namina handapna nya paluhurna gitu ya bagian luhurna kumaha cenah bagian handapna dina surat Al-Ahzab ayat 59 ya ayuhan nabi qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina 'alaihinna min jalabibihinna ya hei nabi qul li azwajika ya ucapkeun ka saha ka istri-istri anjeun wa banatika jeung ka anak banat teh berarti anak perempuan gitu ya wanisa ilmu mukminin jeung ka nya ibu-ibu mukminan gitu ya pikeun yudnina alaihinna min jalabibihna nya pikeun ngulurkeun jilbab-jilbabna nah jilbab teh bagian pakaian bagian handap jadi pikawit di dieu dugi ka handap jilbab tanamina aya kaluhur ngaranna tiung naon ari jilbab teh upami urang ditingali dina komus nya komus bahasa Arab ari jilbab teh dijelaskeun bahasa Indonesia teh pakaian longgar gede tapi handap gitu mun bahasa urang naon gampangna gamis tah jeung ibu-ibu mah takutkeun luhurna tiung handapna gamis gitu pikeun memuliakeun kaum ibu-ibu nya enten hukumna naon wajib gitu ya dari antaranya nya mablusan ya wal akhlak oke ngatur urusan akhlak gitu ya orang kadang ngagaduhan akhlakul karimah akhlakul mahmudah ya akhlak anu terpuji akhlak anu mulia akhlaknya bagian penampakan ketika orang taat ke Allah Subhanahu wa taala ya jujur ya khusyuk ya terus menjaga muru'ah menjaga wibawa gitu ya katanya termasuk orang birrul walidain gitu ya kata termasuk akhlak mulia tiga ngatur hubungan diri nya seorang muslim wajib diri seorangnya nah begitu lengkap luar biasa kan katiluna ditanjimi ala qatil insan digoiri mimbanyak insan ngatur hubungan manusia hiji jeung manusia lain sebab ayeuna urang mah teu tiasa hirup sesoranganan terus teh gini ya urang mah namina manusia makhluk sosial gitu ya makhluk sosial teh pasti berhubungan hiji jeung lainna gitu moal tiasa hirup sesoranganan ya dugi ka maot oge dan membutuhkeun batur menyarik kubur sorangan moal gitu ya ya salatan gitu ya geus maotan kan gitu ya ya mandi kan gitu ya bahkan ya dikurupkeun oge ku batur kan gitu ya artinya orang moal biasa sesoranganan nah sebagai makhluk sosial ketika orang berhubungan hiji jeung lainna ya eta lah anu diatur ku Allah Subhanahu wa taala ya namun cenah cakupanana ya tasmulul muamalat wal uqubat mencakup perkara-perkara muamalah sareng uqubat hari muamalah teh luas ekonomina pendidikanana sosialna politikna kenegaraan masyarakat sadayana
ya karena diatur ku aturan Allah Subhanahu wa taala ya. Lamun margina Allah nukas nyiptakeun urang sadaya pasti Allah ge anu maha nyaho terhadap ciptaanana termasuk urang. Ya nalika Allah nyiptakeun langit ya Allah masihan aturan. Nalika Allah nyiptakeun bumi Allah masihan aturan. Ya. Nalika Allah nyiptakeun alam dunia sadaya Allah nyiptakeun aturan. Ya. Langit matahari ayana beurang ngungkul kan gitu ya. Ya biji mah di mana? Di wetan. Ya. Kayak ada detan peuting gitu ya. Tenggelam leungeunna di mana? Di kulon. Gitu ya. Di belah barat, di belah kulon gitu. Kan tetang teu pernah protes eta unggal poe gitu jeung kitu we. Gitu ya. Kayak digantikan pentingnya ya bulan ge lamun caang gitu nya katingali bulan lamun teu caang atau poe gitu ya teu katingali kan gitu. Teu katingali. Tapi nurut tuh ya sababna Allah ngaturna kan gitu ya. Bumi gitu ya diciptakan kalau semula tanah bentuknya kan bulat gitu ya. Tuluy bulat teh ngurilingan eta teh teu cicing. Nya ngurilingan matahari. Gitu ge matahari ngurilingan planet nu sanesna gitu ge bulan gitu ya sadayana nya berputar ya mengelilingi sesuai jeung porosna masalah luar biasa gitu ya ilmu pengetahuan yang ngabuktoskeun tanda kekuasaan Allah Subhanahu wa taala sadayana teu pernah protes. Nah nalika Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun manusia tentu manusia ya oge dipasihan aturan. Nah termasuk diantarana aturan ketika berhubungan hiji jeung lainnya. Jadi mencakup perkara yang dan corona ketika dipakai sebagai Islam gitu ya terus tatanan sosialnya ngge Islam nah gitu oke ketika sadayana ngge Islam gitu ya. Nah ketika hubungan hiji jeung nusaannya gitu ya urang pasti aya we pelanggaran berarti ya aya we pelanggarannya. Nah ketika aya pelanggaran tadi Islam mungkin ngagaduhan ya seperangkat hukum sanksi ya naon diantarana anu nurubat kana hukumat ya mulai di mana ya tina hudud ya jinayat takjir gitu ya sadaya diatur ya pikeun naon syariat Islam eta dilaksanakeun teh tujuanana kan gitu ya pikeun naon pikeun ngajaga umat manusia supaya naon supaya ketika Islam diterapkeun teh janten rahmat pikeun sadayana lain wae pikeun muslim ya bahkan pikeun sakabeh umat manusia dan margina Kangjeng Rasulullah diutus pikeun sakabeh manusia. Wa ma arsalnaka illa kafatal linnasi basyira wa nadhira. Kitu oge jaminan ti Allah Subhanahu wa taala. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Ya, maka urang tara yakin nalika syariat Islam diterapkeun sadayana nya ti kawit ibadahna, ya, pakaianana, kadaharanana gitu ya. Tuluy muamalahna ukubatna sadayana nalika dilaksanakeun maka insyaallah jantan rahmat pikeun sadayana ya di samping nah nalika diterapkeun syariat Islam ya maka jaminan ti Allah Subhanahu wa taala aya dua yang kahiji sebagai jawabir nu kadua sebagai jawazir. Jawabir teh nalika dilaksanakeun maka jadi penghapus dosa ya lamun jawazir ya jadi naon pencegah supaya nulain terdaya ngalaksanakeun ya jadi efek jerak wah gitunya gitu ya jadi keamanan ketentraman gitunya kesejahteraan maka bakal tercipta luar biasa ya makanya sepanjang sejarah nalika ya aturan Allah Subhanahu wa taala dilaksanakeun ya maka umat Islam begitu mulia ya umat Islam begitu terjaga ya bahkan ya kemuliaan seorang perempuan gitu ya ibu-ibu gitu ya pernah kejadian ya di zaman Kanjeng Rasulullah hiji ibu-ibu datang ke pasar karena pasar Yahudi ya bani naon Bani Quraidah ya nah ikan datang ke pasar Bani Quraidah teh kan biasa belanjanya di pasar tapi eta pasar Yahudi teh berarti kan memang lolobana orang-orang Yahudi Bani Quraidah didinya gitu ya makanya kan sanggeus kitu kan Rasul nyeun pasar nya dugi kaina ya pasar Nabi yang pamika mana ke Madinah ya di samping namanya Masjid Nabawi nya palih dia di Masjid Nabawi palih kita eta aya pasar Nabi nya kapungkur teh saritana aya pasar Yahudi gitu nya terus di Kanjeng Rasul ada dua pasar
pasar Nabi namina. Nah ibu-ibu teh pas balanja gitu ditalikeun tah si tiungna. Karena naon? Karena mun urang di pasar teh sok aya naon teh balik teh lapak apa naon ngaranna teh? Lapak ya. Sok aya gini kan mun sayuran apa sok aya pakuna gitu ya. Eta dari kana pakuna. Begitu lempang merenang tiungna katarik gitu ya. Kasingkap gitu ya. Maka aurat kasingkap. Ya, aya pemuda jadinya teh muslim. Ngabelna. Jadi orang Yahudi tadi langsung ditenggelan ku pemuda muslim tadi. Tapi paeh gitu ya. Atau sebab di pasar Yahudi atau pemuda tadi dibalas ku orang-orang Yahudi kabeh. Ya sarua, ya tapi kasyahid gitu ya. Akhirnya naon? Kabar tadi datang ke Kang Rasul langsung ya teu main tunda-tunda deui langsung ngerahkeun pasukan. Ya pikeun naon ngajak ka penghormatan ibu-ibu tadi. Akhirnya dibeakeun tadi orang-orang Yahudi tadi gitu ya. Nah, kejadian anu sarua ya di zaman geus beberapa ratus tahun gitu ya. Ya saenggeusna ka zaman Rasul ya ini di zaman para khalifah gitu ya, di antaranya Khalifah Al-Mu'tasim Billah ya, Khalifah Al-Mu'tasim Billah ya, kasusnya sarua mirip pisan. Jadi aya ibu-ibu ya sarua ngan ieu mah dihaja ditarik gitu kusaha ku orang Romawi di kota Amuria gitu ya. Ya, pedah meureunnan eta teh kota manehna gitu ya, orang Romawi. Kekuasaan di kawasan mana kan gitu ya, ditarik begitu ya. Begitu ditarik maka ibu-ibu tadi langsung lompatan datang ke pemimpin karena Al-Mu'tasim Billah ya. Atau main tunda deui nya keur nginum eta bahkan ya can minum macan gitu keur nyekal gitu kan. Begitu datang laporan tadi maka langsung putus gelasna gitu ya. Akhirnya dikerahkeun pasukan ya anu ujung geus nepi ka kota Amuria gitu ya. Sementara buntutna masih kene di pusat pemerintahan Islam gitu. Berarti begitu luar biasa gitu dikerahkeun, sedangkan pusat pemerintahan Islam pada waktu hari itu masih di mana? Ya, di Baghdad ya. Tapi kota Amuria Romawi kan lumayan luar biasa gitu ya. Luar biasa jauh nah. Ya, lamun wilayah Romawi kan ketika itu misalkan seperti Konstantin terus juga wilayah lainnya kan. Berarti kan luar biasa pasukan orang dikerahkan. Pikirlah mengajaga kehormatan. Ya, mengajaga kehormatan. Ya. Iya nalika umat Islam nerapkeun tadi yang syariat Islam gitu. Nah, kejadian model ayeuna nya tadi dicarioskeun untuk saduri. Yang dulu orang di mana? Di Palestina ya. Di ayeuna tidak ada 10.000 ya waktu wafat nanti gitu ya. Jeung seseueurna naon? Seseueurna ibu-ibu nya sareng di urang kali gitu ya. Bayi gitu kan manteu nutup gaduh dosa sama sekali kan gitu ya. Ya bahkan rumah sakit Indonesia kan yang dibangun ke Indonesia di Gaza kan luar biasa kan gitu ya. Biasa dibela orang lainnya. Ya pembelaan orang kecuali hanya sekedar mengungkapkan rasa karena yang menyertai bantuan, doa ke jumlah lain nah eta. Yang penting kita orang memperhatikan tadi sebab memang bagian urusan umat Islam. Ya, tadi teh ya man asbaha walam yahtam bi amril muslimin falaisa minhum ya sahawai hudang isuk-isuk dan pernah memikirkan urusan kaum muslimin maka lagi dari dina umat Islam gitu ya. Nah alhamdulillah gitu ya orang berarti ayeuna masih keneh perhatian luar biasa. Nah lalu tos orang aya kumpulieun model lainna. Jadi kumpulieun model lainna teh termasuk bagian perhatian orang terhadap Islam terhadap kaum muslimin ya. Berarti kan ayah hiji 2 3 gitu ya anu kurang biasa disampaikan yang teh penting nah orang ya ngalaksanakeun aturan Allah Subhanahu wa taala supados ya sadayana janten rahmatan lil alamin. Jadi ya rahmatan lil alamin bakal kalaksana lamun bener-bener dilaksanakeun gitu lain hanya sekedar naon istilahna teori gitu ya, teori tertuang tina buku-buku, tertuang tina kitab-kitab gitu ya. Jadi kewajiban orang tadi
Nah, tadinya ketorosan ya orang balik dari ya di antara muslim ya seseueur hiji 1,7 miliar tadi kunaon masih kene seueur anu ninggalkeun kewajiban-kewajibannya termasuk ninggalkeun sholat, zakat, puasa gitu ya ringan pisan. Bahkan ringan pisan. Berat ngalaksanakeun kewajiban, ringan tina ngalaksanakeun masih. Aya naon tina umat Islam teh kira-kira. Gitu ya. Tah mah jadi bahan diskusi we urang gitu ya. Atuh lamun arah wae mah ge. Tuduh. Gitu. Berarti kan ayah nusalah gitu ya. Gitu, ayah nusalah kan gitu ya. Ayah nusalah. Gitu. Nyaho wajib gak sholat, tapi kunaon sholat nanti dilaksanakan kan gitu ya. Nyaho wajib puasa, kunaon puasa nanti dilaksanakan. Ya. Nyaho wajib na orang kudu make aturan Allah, tapi kunaon aturan Allah ditinggal gitu ya. Gitu. Nah, aya naon tina umat Islam teh naon anu salah kira-kira? Gitu. Berarti aya nu kurang gitu ya. Nah, anu kurang teh ya, teu ayana pemahaman umat Islam terhadap Islam. Ya, anu aya hanya sekedar informasi. Ya, informasi. Ya. Yakin ya sakabeh umat Islam terangkan bahwa sholat teh wajib. Rasanya ya ayat umat Islam anu henteu terang bahwa sholat teh wajib. Kira-kira wah jauh nanya. Iya. Ya. Aya namanya ya sadayana gini ya, da pengajian di mana-mana kadang ya. Gitu pasti gitu. Dan kunaon anu terangkeun bahwa sholat teh wajib teu dekakan sholat teh. Masih kene baik ninggalkeun sholat. Nah, kunaon kira-kira? Can paham. Ya, dia hanya sekedar informasi. Ya. Jadi benten ya antara ukurnya jeung paham. Gini ya, ari ukurnya mah berarti hanya sekedar informasi, ari paham mah melalui proses berpikir. Gitu ya. Jadi aya proses berpikir heula ngagunakeun akal heula gitu ya. Ya muncul hiji pemahaman. Ya, muncul timbul hiji keyakinan. Tapi lamun informasi ya, sebenarnya kayak bahasa ini ya. Asup tina mana? Jadi atuh keluar dari kencan gitu ya. Enggak ada lagi informasi kan gitu ya. Disampaikan sholat wajib, bahkan tata cara dijelaskan gitu ya. Gitu. Jadi lamun tema pertanyaan tema ya, lamun informasi pertanyaan hanya sekedar pertanyaan naon gitu ya. Kenapa gitu ya? Naon itu berarti apa gitu ya? Apa? Jadi bagaimana caranya gitu ya. Jadi orang teh kita dina kehidupan teh aya 3 pertanyaan nih. Dina kehidupan teh aya 3 pertanyaan. Ya. Pertanyaan kahiji teh apa? Ya. Pertanyaan kedua teh Gimana? Apa? Bagaimana? Bagaimana? Terus yang ketiga, kenapa? Gitu ya. Nah, nu paling penting jangan tiru pertanyaan tadi kira-kira mana? Apa? Bagaimana? Kenapa? Nah, gitu ya. Tah ayeuna teh umat Islam teh kakarak pertanyaan, kakarak ngajawab 2 pertanyaan ieu ya. Ya. Apa? Bagaimana? Ya. Namun 2 pertanyaan ieu dijawab, maka belum tentu daek ngalaksanakeun. Rahasia nanya. Ya rahasia. Contoh, apa itu sholat? Gitu ya, sering tuh dikaji apa itu sholat. Pasti sering dikaji. Ya, arek bisa ke dina kitab I'anah kayak gitu ya, jelas ke takrif sholatnya naon gitu kan. Gitu ya. Sholat teh hiji pagawean anu di mimitian diawali ku takbiratul ihram ya, diakhiri ku salam ya, sering dibahas kan. Ya, terus bagaimana? Nah, kumaha carana sholat? Ya, geus jelaskeun kumaha carana sholat ya. Ya. Ya mulai tina rukun-rukunna, ya mana wajibna, mana sunnahna, mana makruhna kan gitu ya. Bahkan mulai tata cara sedekahna gitu ya. Tata cara macam-macam gitu dijelaskan gitu ya. Sok 2 perkara ieu geus dijelaskeun oge.
Tetapi tetap we henteu sakabe daek ngalaksanakeun salat. Nah, sebabna memang dua pertanyaan tadi belum tentu berpengaruh tina hiji jalmi gitu. Jadi apa yang bagaimana belum tentu berpengaruh. Nah, anu berpengaruh naon? Kenapa? Gitu. Kenapa harus sholat? Nah, gitu ya. Kenapa harus sholat? Nah, Kan jawab. ya gitu ya. Kan jarang kan mempertanyakan gitu ya. Jarang. Kenapa harus sholat? Ya. Padahal pertanyaan dia terkait pemahaman gitu. Lamun dua tadi terkait informasi, gitu ya. Informasi berarti kan disampaikan. Ya terus disampaikan, diajarkan gitu ya. Tapi disampaikan, diajarkan unggal minggu, di pengajian unggal bulan gitu ya. Ya, masih kene we baru ninggalkeun salat gitu ya. Tapi lamun anu dijawab nak kenapa gitu ya. Kunaon gitu ya. Kunaon orang kudu salat contohnya. Kan kaitan anak kunaon orang kudu puasa. Kunaon orang kudu ngalaksanakeun haji, kunaon orang kudu bayar zakat, kunaon orang kudu make jilbab ibu-ibu teh makan gitu ya. Ya, kunaon orang kudu neangan nafkah, kan gitu ya, ibu kir bapak-bapak. Kunaon orang kudu ngadidik anak. Nah, pertanyaan kunaon ieu lamun dijawab, dia bakal berpengaruh di diri orang. Gitu. Nah, sebabna jawabanna nah jadikeun hiji pemahaman. Jadi jawabanna ngajadikeun hiji pemahaman. Lewat naon? Lewat berpikir. Ya contoh, ya kunaon orang kudu sholat. Nah, berarti kan orang kudu balik deui kana asal usul kahirupan orang. Ya saha urang teh. Nah, gitu ya. Urang teh jalmi, urang teh manusia anu diciptakeun ka Allah Subhanahu wa taala. Gitu ya. Ya di mana asal urang teh tapi Allah Subhanahu wa taala nyiptakeun. Nah, nalika Allah nyiptakeun urang sadaya, ya, nalika Allah nyiptakeun urang sadaya, nah, ya. Allah oge ya masihan urang berikut aturan anak. Ya. Kurang orang yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala menciptakan urang. Kan gitu ya. Karena nalika orang memperhatikan alam dunia ya bahwa alam dunia jeung saeusina sadayana teh serba terbatas. Ya alam dunia begitu luas. Ya, tapi keluasan alam dunia ya kan gabungan tina planet-planet gitu ya. Anu serba terbatas. Ya matahari terbatas deh. Terbatas, ayana beurang ngungkul kan gitu ya. Bulan terbatas deh. Ayana teuting ngungkul gitu ya. Ya bintang-bintang oge terbatas. Bumi oge sakitu gedena terbatas. Ya naon buktina terbatas, masih kene bisa digambarkeun lewat naon peta. Gitu ya. Bahkan digambarkeun secara ieu make naon ge. Globe gitu ya. Artinya terbatas. Sesuatu yang masih kene bisa dipikirkan berarti terbatas. Kan gitu ya. Yang masih kene bisa dijangkau terbatas kan gitu ya. Manusia terbatas. Nyana buktina aya awalna dilahirkeun, aya akhirna maut. Nya sadayana kabeh terbatas, kahirupan kabeh terbatas gitu ya. Nah, berarti di balik keterbatasan tadi aya anu teu terbatas. Saha eta anu ngawali nya sakabeh anu aya. Ya, pencipta. Saha pencipta teh? Allah Subhanahu wa taala. Di mana orang manggihan bahwa pencipta teh Allah Subhanahu wa taala? Allah ngajarkeun dina Al-Qur'an. Kunaon orang kudu yakin kana Al-Qur'an? Sabda. Kan orang menang kabar bahwa menciptakeun ieu sadayana teh Allah. Gitu ya. Gitu. Terus kunaon orang kudu yakin bahwa ya Allah menciptakeun orang digambarkeun dina Al-Qur'an, dijelaskeun dina Al-Qur'an, orang kudu yakin kana Al-Qur'an. Nah, pertanyaannya kunaon orang kudu yakin kana Al-Qur'an? Soalnya kono lain teh yakin kana Al-Qur'an kan gitu ya. Jawabannya aya keneh dina Al-Qur'an, surat Al-Baqarah ya ayat nu kadua. Ya makana dina tahlilan sok dibaca, dina tos zikir salat sok dibaca ngingetkeun urang. Ya. Zalikal kitabul la raiba fihi hudan lil muttaqin. Iyalah Al-Qur'an nya nu teu aya keraguan dina Al-Qur'an saeutik oge. Ya hudan lil muttaqin ya pikeun jadi petunjuk, jadi petunjuk pikeun jalmi-jalmi anu takwa. Ya. Teu aya kitab suci mana wae oge selain Al-Qur'an anu mengklaim dirina sebagai kitab suci anu teu aya keraguan kecuali Al-Qur'an. Ya sok geura. Ya kitab mana ya kitab mana anu mengklaim gitu dirina teu aya keraguan sakitu gitu ya. Mungkul Al-Qur'an.
Ya. Jadi penegasan bahwa Al-Quran benar ini tegaskan kalau Subhanahu wa ta'ala dzalikal kitabula raiba fihi hudadil muttaqin. Kumaha lamun ragu ya karena asina buah benar buah salahan gitu ya. Gitu. Maka ditantang atau kalau Subhanahu wa ta'ala lamun ragu mah ya masih kena di surat Al-Baqarah kene. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min misli. Ya lamun aya di antara anjeun ya surah Allah Subhanahu wa taala anu ragu terhadap anu diturunkeun ka hamba kaula Allah Subhanahu wa taala saha ka kanjeng Rasul. Naon eta Al-Qur'an. Ya. Lamun ragu cak Allah Subhanahu wa taala fa'tu bi suratin min misli maka datangkeun asa surat anu samisal Al-Qur'an. Ya dugi ka ayeuna aya teh jalmi mana wae anu bisa ngadatangkeun semisal Al-Qur'an. Teu aya. Ya. Teu aya. Ya bahkan aya anu geuningan malsukeun Al-Qur'an nya ditambah-tambahkeun aya di Qur'annya gitu ya. Tetep kanyahoan kan gitu ya. Nah sebabna kanyahoan Allah ngajagana. Ieu bukti bahwa Al-Qur'an nu kurang ayeuna seperti awas ayeuna aya di tengah-tengah Al-Qur'an, ieu bener-bener datang ti Allah Subhanahu wa taala. Ya inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Allah menurunkan Al-Qur'an, Allah ge anu ngajaga Al-Qur'an. Maka lamun ragu terhadap Al-Qur'an atuh datang jeung semisal Al-Qur'an. Ya. Ya kapungkur aya anu berusaha ya orang Arab. Karena Al-Qur'an turunna di Makkah. Jadi ya berbahasa Arab. Ya diturunkeun ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ya sebagai mukjizat. Terus sebabna ya harita orang-orang Arab jago syair gitu. Hebat syair nanti, syair bahasa Arab. Ya. Para ulama oge akhirnya lamun ngarang kitab di antarana lamun dia suka syair gitu. Ya, bait-bait syair gitu ya. Ya, kapungkur orang Arab jago syair. Tapi ketika Al-Qur'an datang, ia terkagum-kagum luar biasa gitu. Encan pernah aya ungkapan-ungkapan anu disampaikan ku para penyair sok sanajan penyair paling hebat oge anu disampaikan semisal Al-Qur'an. Ya, mengakui pada waktu hari tauhid benar-benar Al-Qur'an sesuatu luar biasa itu. Dan sebab ingkar tadi, henteu percaya tadi tetap we gitu ya ku kesombongan anak tetap henteu yakin teu percayakan Al-Qur'an. Maka ditantang ku Allah Subhanahu wa taala fatu bi suratin min misli maka datangkeunlah semisal anu Al-Qur'an semisal surat teh. Teu aya anu mampu sasurat oge teh aya. Tapi di surat ya, aya oge anu berusaha nyen surat Al-Fil gitu ya. Tapi tetep itu bisa. Al-Fil, gajah, no eta gajah gitu ya. Teu nyambung gitu ya. Teu nyambung. Gitu ya. Hayang nyaruaan kana suratan Al-Qari'ah gitu ya. Hayang nyaruaan kana surat eta Al-Fil, tapi artinya teu nyambung gitu ya pas budak leutik gitu. Gajah, naon ari eta gajah teh naon binatang yang besar gitu ya, belahnya panjang, telinganya lebar, teu nyambung gitu ya. Ngan make sair Arab gitu teu nyambung. Takut sebab teu aya anu bisa nyeun semisal Al-Qur'an, ieu nandakeun bahwa Al-Qur'an teh bener-bener datang dari Allah Subhanahu wa taala sehingga nalika Allah ngabarkeun dina Al-Qur'an termasuk anu nyiptakeun langit, bumi, manusia jeung seisina sadayana ieu Allah Subhanahu wa taala maka orang kedah ya yakin. Yang dibalik sakabeh keterbatasan ieu aya Allah Subhanahu wa taala. Di samping kitu Allah ge mere aturan ka urang sadaya. Jadi hubungan antara urang jeung Allah Subhanahu wa taala aya aturan anu dibikin ku Allah. Nah, salah sahiji aturan anu dibikin ka Allah Subhanahu wa taala ka urang sadaya aturan terkait ibadah. Salah sahiji ibadah nu disyariatkeun salat. Jadi ketika aya panggilan salat hayya 'alas shalah, oh urang teh manusia. Diciptakeun ku Allah. Allah nyiptakeun urang berikut aturan, salah sahiji aturanna salat. Berarti ketika aya panggilan salat urang ngalaksanakeun salat. Ieu berarti ngalaksanakeun salat karena karena pemahaman rekayaan model kumaha wae ge tetep dilaksanakeun. Nah, rasa dirina sebagai hamba anu diciptakeun kalau Subhanahu wa taala wajib ngalaksanakeun aturan Allah. Tapi lamun hanya sekedar informasi, salat teh wajib. Tanpa berpikir kurang ya orang kudu salat kan gitu ya. Berarti anu kurang diberesan ti heula
ya anu diberesan teh mah supaya ayeuna darek taat ka Allah Subhanahu wa taala termasuk urang ningkatkeun ketaatan urang ka Allah anu kurang kana diberesan teh naon perkara akidah. Nah saenggeus perkara akidah mah mantap gitu ya, hebat, lurus gitu ya, bener-bener kuat berdasarkan proses berpikir orang menggunakan akal orang gitu ya, orang merujuk ke Al-Quran ke As-Sunnah gitu ya, maka kewajiban orang sebagai seorang muslim terikat karena aturan Allah gitu ya. Non aturan Allah yang disebut syariat Islam gitu ya. Jadi akidah Islam, kedahna syariat juga Islam ya. Akidah sebagai pondasi, sebagai akar ya, maka syariat sebagai ya seurnya buahna, daunna, cabangna kan gitu ya seurnya ya. Jadi kedah satu kesatuan gitu ya, satu kesatuan sepaket suasana aja kayak ya beda-beda di antara pelaksanaan anak-anak misalnya gitu ya. Seperti halnya naon mangga, lamun mangga dah akarna naon mangga, akar mangga ya, tanggal dahana, daunna ya, kembangna, buahna mangga suasana aja kayak manggana beda-beda ya, aya mangga harum manis gini kan, aya mangga lalu hai dawayu aya mangga macam-macam lagi dia, tapi intinya mah tetap mah gitu duren kan ya, akarna duren, tanggalna duren, dahanna duren gitu ya, daunna duren tuh sebenarnya beda-beda. Tak kitu ke urang ayeuna Islam ya, akidahna Islam ya, akarna Islam ya, akidahna Islam berarti aturanna Islam. Sok najan ke aya pelaksanaanna beda-beda kayak aya nu kunut, aya nu teu kunut, nah gitu ya, beda-beda tetapi bersumber tina akidah Islam sadaya. Nah, ya selagi orang Islam berakidahkeun Islam maka orang sadayana dulur gitu ya. Maka didilah aya konsep tasamuh teh saling menghargai gitu ya. Ya. Jadi aya memang geus teu zaman ya, geus teu zaman karena beda furu'iyah. Jadi pajak baru gitu ya, babalier gitu ya, hanya gara-gara nu ieu kunut, nu itu teu kunut misalkan ya, nu ieu sakalian itu tahlilan misalkan ya, gitu ya. Nu puguma ayeuna ngurang sakabeh umat Islam teh dulu gitu ya, kedah memperkuat, lamun urang teu diperkuat ku persatuan diponang deui kan gitu ya. Gitu. Da orang-orang kafir mah terus melangan urang ieu moal eureun-eureun. Moal eureun-eureun sebab memang Allah ngabarkeun dina Al-Qur'an. Walantar tu antal Yahudu dan Nasoro hatta tattabi amilatahum ya, mau pernah ridho kata orang-orang Yahudi, orang-orang Nasoro ke umat Islam ya, hingga naon hatta tattabi amilatahum, sehingga umat Islam mengikuti ajaran mereka gitu, baik dina akidahna atau dina aturanana gitu ya. Padahal orang senantiasa ngadoa ya, dina sholatan di ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Itu doa orang. Gini ya. Gitu. Ulah sampai orang mengikuti jalan orang-orang Yahudi dan orang-orang Nasoro. Jadi orang tetap ya berpegang teguh karena ajaran Islam. Gini ya. Jadi dia bertolak ke akidah, maka tentu syariah ya, aturan nabi, aturan Islam, supaya aturan Islam terus berkembang gitu ya, ulah parem bisa dilaksanakan, pas teu dilaksanakan soteh gara-gara teu paham, nyaringan ninggalkeun ketaatan, gampang kena maksiat sebab teu paham. Maka kedah aya pemahaman ya, proses pemahaman ieu aya dina aktivitas dakwah. Ari dakwah teu identik ceramah ya, ari dakwah teh urang tawasau bil haq, tawasau bis-shabr gitu ya, orang saling menasehati, ngajak hiji jeung mulai mah. Alhamdulillah kumpul yang model kieu teh ieu merupakan salah sahiji bentuk kecintaan orang karena dulur orang ya, supaya orang babarengan di mana? Lain wae di dunia, babarengan di akhirat. Ayeuna urang sok kumpul di rumah ya, kumpul di rumah urang ayeuna di dunia, maka bakal kabawa insyaallah urang ke akhirat gitu ya. Nah sebabna syafaat teh lain wae ukur di Kanjeng Rasul. Lamun syafaat Kanjeng Rasul mah namanya syafaatul ujma. Gini ya, pasti eta mah syafaatul ujma. Aya gini Al-Qur'an. Gini ya.
Ya, nah Al-Quran jadi dalam orang biasa baca Al-Quran maka Al-Quran jadi nulungan orang. Ya gitu ya. Termasuk syafaat dina dulur-dulur orang. Gitu. Jadi dikisahkan lamun ayana dulur nangis asup kana neraka sementara hijina di surga padahal waktu di dunia bebarengan. Maka etat bisa neangan gitu, neangan babaturan nu harita di dunia. Jadi minta ka Allah Subhanahu wa taala, ya Allah si fulan pan harita babarengan, ngaji babarengan, saling menasehati babarengan, sedekah babarengan, gitu ya kumpul ieu babarengan. Nya kunaon kaulah teu manggihan si fulan di surga. Ya gitu misalkan ya. Ya Allah, jalage hai horeh teh manehna aya keur di neraka. Pang nyokotkeun gitu, pang narikeun, bisa ditarik kita. Jadi orang teh bisa saling beres syafaat gitu insyaallah. Ya sakitu we. Lupa teuing. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka Allahumma wa bihamdika astaghfiruka la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz dzalimin. Rabbana taqabbal minna sholatana wa siyamana wa qiyamana wa ruku'ana wa sujudana wa tahlilana wa tasbihana wa tadru'ana. Rabbana ya Allah atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqum minallahi rabbil alamin. Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqal anbiya'i wal mursalin. Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqas syuhada'i was salihin. Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqal awliya'i wal mujtahidin. Allahumma hdina tariqal mustaqim, tariqal khulafa'ir rasyidin wal mahdiyyin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Iya.